Ah, Hei, set dari kemana, Mang? Gagah amat ya. Ek dengan pegawaian lah. Oh, ek digawe iya Jakarta, di Bekasi apa? Bekasi. Nanya, oh atuh itu sih kumaha babaturan, babaturan iya si Depi. Cenah arek ngadeng-ngadengnya cenah hubungan. Kang. Orang mau mana kumaha, Kang? Kok babaturan orang mana doang? Kan ayo sangat mengganggu. Anu sejen mah beda tetap sakang. Nu sejen mah ninggalkeun urang, Kang. Iya, iya. Ayo geus ulah gawe. Nu penting mah urang di lembur mah tani ke, naon ke, nu penting mah urang gawe. Ulah memakatan segala ye, Bekasi teh Bekasi kota, Jakarta kota, teh sih pegawaian. Mandi imah wae geus. Urang mah ayana bae gitu. Urang ibaratkan urang mangkat kemana-mana akan sama pegawaian kumaha, kontrakan kumaha. Hayo coba, candahar kumaha. Terus lebih baik akang di imah wae. Loba sawah ge tuh karek panen. Urang baik tani wae, Kang. Sok atuh kitu mah. Kahayang kumaha. Ya geus, memangnya tani bae, ulah memakatan kemana-mana. Kan kemana-mana makan, makan ibaratkan mahal-mahal. Mending-mending urang di Bekasi buka pegawaian. Lamun teu balangsak di jembatan, daek ke di jembatan Oh, akang. bener kitu mah. Ya heuh, urang mah karunya ka akang. Akang kan babaturan urang atau ibaratkan mana geus bogoh ka urang lah waktu urang waria, urang menyadari urang waria, Kang. Geus nyaho. Iya. Tapi kan emang waria eueuh cinta, pasti kan urang aya cinta. Urang loba babaturan terus akang, nu sejen mah beda ninggalkeun urang, Kang. Teu ngerti perasaan urang. Iya, iya, iya. Oh iya kenal di dia, Teh Depi. Urang sedih hate. Kunaon atuh? Kan Kang Junet rek mangkat gawe. Oh, Mang Junet mangkat gawe. Urang tinggal kitu, jadi urang kan loba tuh selain manehna. Ka mana nya digawena? Cenah mun mah ka Bekasi, cenah teh ulah bicara mah. Jadi di Bekasi mah bisi pagawean, mainan bisi kumaha onam. Mana terus di mana? Ih, urang terus di itu di Bibi ulin. Di mana heuh? Pangling mana kasep. Ah, mana baju bisa lagi wae. meuni beureum. Eta Mang Junet kamari ke urang ngomong. Nah, kumaha? Tapi itu ngomong arek digawe ke urang mah ngomong teh kieu cenah. Heeh. Amang teh bogoh cenah ka si Depi teh. Ngan cenah amang sokan nyadar diri piraku cenah ge. Amang kudu bobogohan jeung waria cenah, tapi ari masalah cinta mah mainna bogoheun banget cenah gitu. Si urangnya sih sebenarnya mah teu maksa, mana bogoh ka urang, urang menyadari urang mah kos ieu teu sempurna. Mana bogohnya alhamdulillah. Oh, Teu iya. bogohnya kajeun. Oh, Tapi benar. urang mah jeung mainnya bersahabat. Urang mah teu mengharapkan cinta juga di manehna. Ya iwal ibaratkan mainnya deket cek urangnya mangga ku Oh, oh. terima. Kita mainnya ngomongnya anak pusing cenah di lembur. Sedangkan kan di lembur panen. Oh, Lebih baik di imah wae. Urang mah karunya ka manehna, Oh, musik balangsak di kota, oh, oh. musik teu magi dahar kumaha coba. Oh, oh. Nek rampok. Bisa wae mana emang Nek. ulah kitu. Sabenerna bogoh henteu sih sabenerna. Lain urang makan bogoh, karunya ka manehna. Atuh matak lari bogoh mah berean duit geura ge tong kabur. Sugan ditolak cintana meureunnan. Ari masalah duit mah kieu sih nya, ari masalah duit mah urang mah henteu ibaratkan mereka mainnya duit gitu nya. Urang mah lain masalah duit mereka mainnya karena orang bogoh atau mahuki lain. Urang mah ka mainnya. Duh. Mangkat gawe henteu ieu lah. Arek mangkat ulaheun. Teu paruduh lah. Oke ge geus beak. Rokok eueuh. Baringung lah. Arek maksa mangkat ngambek. Kumaha ieu geus kieu nya? Garing lah, mesir lah. Eh, Mang, kunaon, Mang? Iya lah, lagu ge lah. Emang kunaon gitu? Pusing teh mah. Oh, pusing. Dengan pagawean ge ulaheun. Eh, cenah rek digawe gitu balik teu jadi digawe gitu geuningan. Ulaheun sih kumaha? Meni kuat ka ieu pisan ku waria. Dibogoh pisan emang bogoh kitu Mang Junet teh. Nya kitulah ngaranna hate mah meureun. Nya pang digawe henteu pang nya pangaroko butuh meureunan. Eta kopi lagi mana dieuh deui disuruh gedodong inum gue nya. Sok lah. Diain we lah. Ih kopi mana iraha mah rasana mah tuh hapeuk. Hari sore. Buset nya pantesan. Sepet nya sepet lah. Rokok ge mekuatan. Rokok ge puntung eta. Mungut puntung. Ngomong apa aja arek dijamin cenah ku si ieu ku si Depi. Rokok ditanggung gitu. Doang. Sudah isukan ulah ka sawah we lah. Naon ayana lah. Masak yang masak. Pada dibuka rokok. Ban meulikeun lila. Awewe ngomong doang. Cicing-cicing we di imah. Ulah-ulah doang makan itu. Warga lah. Ngelemboy sugan ah. Yang anu apes.